Temen nu kieu coba Yamet kudasi Bang Yamet. Atuh nini mana kerasi cenah. Araraki moci Bang Ara. Nu mana ke peci apa kanu kitu mah ampun. Ya Allah ari kana ngaji meni hararese. Allah aya sampai kapanpun Allah akan tetap ada. Allah yang menciptakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahil badi'il hadi ila bayani mahya'ir rasyad amada arbaban nuha warasama syamsal bayani fi suduril ulama fa'absaru mu'zizatal Qur'an wa dihatam bisati'il burhan wa syahadu matoli al-anwar wa mahtawat alaihi min asrar panazahul quluba fi riyadih wa awradul fikra ala hiyadih summa salatullahi ma tarannama hadi yasukul aisha fi ardil hima ala nabiyyina al-habibil hadi ajalli kulli natikim biddar Muhammadin sayyidi khalqillahil arabiyyi tahiril awah summa ala baqiyati sahabati dawi tuqa wal fadli wal inabah wal hazmi wan najdati wal bara'ah wal hazmi wan najdati wasyaja'ah ma akafa qalbu alal Qur'an murtaqiyan li hadratil irfan amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Allah gitu aja. Eleh ku orang Arab mengadang Quran teh Allah Allah. Urang mah bari tungkul yoyo. Aya yoyo. Ieu kunaon teh sumarenget geus darahar acan. Geus dahar acan. Geus dibere kueh geus. Terus dipasian dahareun geus. Biasana geus dibere dahar mah jurusna balik lain. Ibu hayang doa meh teu kedul ngaji hayang. Hoyong teh doa meh teu kedul ngaji hoyong. Sok apalkeun bari turutan ku sararea sok. Bismillahirrahmanirrahim. Sing kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika min atuhda hujan, atuhda sangek, atuhda hoream, atuhda tiris. Heueuh maneh sia eta. Lain ieu di dieu halodo kene can aya cai acan. Tos hujan ta acan ka dieu. Pantesan na panggung eueuh cai-cai acan. Wah halodo ieu. Hadirin kaum muslimin wal muslimat hadani Allah wa iyyakum ajmain. Sataacan sim kuring ngawitan kana tabligul islamiyah ieu biasana sim kuring sok pasti ngajak heula para bapak para ibu di awalan ku kalimat sholawat tas asgil ya. Kunaon karena ayeuna geus loba jelema nu hayang mecah belah persatuan dan persaudaraan di Indonesia ini, betul.
Karena apa? Karena ayeuna geus loba jelema nu hayang misahkeun urang persaudaraan urang. Komo kedap di rek pemilihan, kedap di arek nyoblos, beda bendera, beda partai, beda segala-gala. Loba nu harek mecahkeun urang leres. Mudah-mudahan ku selawat asgil ieu jelema nu arek ngancurkeun, jelema arek mecah belahkeun kedolimannya kembali kepada dirinya. Sok mangga. Allahumma sholli ala wa asgili zalimin. Kabeh atuh sok ningalikeun abdi hungkul hayo turutan sadayana. Allahumma sholli Muhammad wa asgili zalimin wa akhrijna min bainihim wa ala alihi Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Hadotal mukarramin, para alim ulama, para kiai, para ajengan, para ustad, para asatid wal asatidah, wabil khusus Ketua DKM Masjid Al-Hidayah Desa Dangder, pangersa Al-Mukarram Ustad Acum Supendi, nu mana aya Bapak? Tak lupa juga yang saya hormati pangersa tilawah Ustadz Rizki Nugraha. Tak lupa juga yang saya hormati Al-Mukarram Hadroh Bapak Ustadz Beni. Tehilap nukusim kuring dipika hormati geuning loba ieu. Aing ka dieu dititah ngabsen ieu. Kumnya sadayana wabil khusus sohib sim kuring rencang sim kuring pangersa MC Bapak Ustadz Agus. Orang mudahannya orang doakeun IMC sing gampang rezeki, gampang milik, gampang usaha, gampang paeh. Nah rek amin terjadi ece. Mending gampang maut, mending hese maut. Nah habi rek amin nyelangap doang. Mending gampang hese maut mari puh ece. Tong boro urang jelema biasa, pangkat nabi, pangkat aulia, pangkat jelema soleh, nalika ngalaman nu ngaranna sakaratul maut eta nyerina luar biasa, perihna luar biasa. Abdi gawe carita Pak. Halo, halo, abdi gawe carita. Aya hiji kiai, eta kiai ngagaduhan manuk, kiai gaduh eta manuk ku si kiai dilatih kalimat tasbih tahmid tahlil takbir, manuk kakatua nepi ka paseh eta manuk. Tiap ngucap eta manuknya tiap detik subhanallah, tiap jam alhamdulillah, tiap menit la ilaha illallah, teureun eta ngucap tasbih tahmid tahlil takbir. Hiji nalika manuk eta lepas Pak, diudag ku santrina jeung si kiaina teu kaudag eta manuk. Katabrak putruk di tengah jalan, paeh eta manuk, laju dicanak eta manuk ku si kiai. Beres eta manuk dicanak ku si kiai, laju dikuburkeun eta manuk. Satos kejadian eta 7 peting kiai cerik teu eureun-eureun. Cerik 7 peting cerik teu eureun-eureun. Meureunan ningali kitu santrina ngawanikeun maneh eta ngagero nyebat mencek orang memerenan nelangsa ningali kiaina guruna cerik bae ngawanikeun manehna nyarios ka kiai. Ari di dieu lemes henteu ieu teh? Sundana lemes henteu? Kasar apa lemes? Kasar teu naon? Bah Yai punten. Abdi perhatikeun Bah Yai ieu. Ku kami cerik wae 7 peting santos kalengitan eta manuk. Pami kiai ngarasa sedih kalengitan eta manuk, ku kami jeung santri jeung sejen isukan beri milarian manuk nu leuwih hade, manuk nu leuwih gagah, manuk anu leuwih alus.
cek kiaina jang santri punten kami teh cerik lain kalengitan sedih kalengitan manuk lain kami sedih lain sedih kalengitan eta manuk lain tapi ngajian kami sedih pas ningali eta manuk ngalaman sakarat ku kami dilatih kalimat tasbih tahmid tahlil takbir tapi kunaon pas sakaratul maut eta manuk teu kaluar dina lisanna dina patukna kalimat tasbih nu aya kalimat nahan nyeri na sakaratul ayeuna urang nulisan urang sok poho ka Allah nulisan urang sok ngomongkeun batur nulisan urang sok nyeri batur nulisan urang sok ngareuheutkeun manah batur manuk wae nu tiap detik tiap menit tiap jam tasbih tahmid tahlil takbir keur sakarat mah poho minta urang doakeun mudah-mudahan ieu MC sing gampang abdi ngaleut wios ibu mana naon anu ieu balah nu gampang ieu naon ieu namina ari nu hideung namina naon ari nu bodas namina naon ari susu jeung kopi bedana naon ari susu mah ari kopi mah hideung kabeh ari susu mah hideung tungtungna hungkul udah kemana-mana sih Ece terus ya terus tak lupa juga yang saya hormati aparatur pemerintah Bapak Lurah pemerintahan desa kepala desa mewakili dia mewakili Pak namina urang doakeun saminya pamimpin-pamimpin orang khususnya di kampung ieu di desa ieu sing jadi pamimpin-pamimpin anu amanah sing nyaah kanu jadi rakyatna amin ya Allah ya robbal langkung ti payun kanggo nguatan katauhidan urang sumangga urang pasrahkeun jiwa katutraga urang ka pangeran dunia kawi akhiratna nyatana paduka Allah subhanahu sholawat mewah salam orang curah limpahkan ke junjungan orang sadayana. Siapakah beliau? Beliau adalah pecinta anak-anak yatim. Beliau adalah pecinta fakir miskin. Beliau adalah Kanjeng Nabi Muhammad. Anu wengian ieu kurang diperingati perayaan kelahiran anak. Mudah-mudahan kumpulna orang di ieu tempat, kumpulna ieu di masjid ieu sing jadikan saksi jeung bukti di yaumul kiamah meh urang tiasa sasarangan sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surgana Allah. Amin ya Allah ya robbal. Hadirin kaum muslimin wal muslimat hadani ya Allah wa iyyakum ajmain. Lamun urang nilai hiji perkara dina cangkangna eta bakal cilaka. Lamun urang nilai hiji perkara tina cangkangna bakal cilaka. Sebab naon? Sebab cangkang mah teu aya nilayan, cangkang mah teu aya gunana. Contoh, bapak manggih rokok di jalan, bungkus rokok di jalan, kira-kira lamun eueuh isian dicokot moal. Dicokot moal. Tapi lamun manggih rokok di tengah jalan aya isian dicokot henteu. Dicokot pasti. Berarti yang bernilai adalah isinya. Contoh deui, bapak sareng ibu mastakana sami sareng sim kuring sami henteu? Sami henteu. Bentukanana buleudna sami henteu? Sami. Tapi kunaon ieu bentukanana jero teh teu aya nilayan. Nu aya nilayan nyata jerona ieu mastaka. Jerona ieu sirah. Nu sakola jeung nu teu sakola bakal beda jero isianana, bener? Nu masantren jeung teu masantren bakal beda isianana, bener? Berarti yang membedakan adalah jerona ieu otak, jerona ieu kepala. Mata urang teu aya gunana, ceuli urang teu aya gunana, pandangan urang teu aya gunana, sadayana teu aya gunana. Nu berharga nyata jerona ceuli nyata paningali, jerona mata paningali, jerona ceuli nyata pangdangu, jerona leungeun nyata penggerak. Ibu kira-kira bogaan si bapak ieu gagaduhanana aya tapi kira-kira amun teu bergerak kira-kira berguna henteu?
berguna henteu buah aya ye. Berarti yang berguna bentukana jeroanan. Bahkan Imam Ghazali mengatakan dalam kitab Minhajul Abidin, sor Imam Ghazali, sasa jalma anu salat, sasa jalma anu puasa, sasa jalma anu zikir teu eureun-eureun tapi teu apa kana jeroana salat, teu nyaho maknana puasa, teu nyaho jeroana zikir, teu nyaho hakikatna zikir, maka salat, zikir jeung puasana eta teu ditarima. Cek saha? Cek Imam Ghazali lain cek aing. Abdi deui carita gae. Abdi boleh cerita deui, Bu. Aya rerencangan sim kuring dongkap ka bumi. Nyarios ka sim kuring, Ustad, sim kuring teh puasa wae teu eureun-eureun. Salat teu eureun-eureun, surat sunat teu eureun-eureun, puasa teu eureun-eureun, Senin Kemis puasa Daud, bahkan puasa mati geni jeung puasa sagalana mutih jeung sagalana ku abdi dilakonan. Zikir hopi, zikir zahar ku abdi teu eureun-eureun, tasbih tahmid tahlil takbir teu eureun-eureun, tapi kunaon ieu hate teh Ustad? Hate teh teu makrifat wae ka Allah, hate teh jauh jeung Allah, teu wauh jeung Allah. Sim kuring zikir teu eureun-eureun, puasa teu eureun-eureun, salat teu eureun-eureun, tapi hate teh geuningan ye jauh bae jeung Allah, jauh. Cek sim kuring, Kang, akang lamun akang hayang makrifat jeung Allah, ulah loba zikir, ulah loba puasa, ulah loba salat. Eta ngagebeg sesat cenah Ustad teh. Lain maksud sim kuring kieu, lamun anjeun hayang makrifat ka Allah, wayahna kudu daek nanya. Jelas Allah nyebatkeun dina Al-Qur'an, pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Jelas Allah nyebatkeun dina Al-Qur'an, pas'alu, nanya anjeun nanya. Cek santri kalimat pas'alu teh fil amar mabniun ala domi li'annahu itisal biwawil jamaah. Fal aslu fil amri yang sharifu ilal wujub. Jadi asana kalimat amar, asana kalimat perintah eta nuduhkeun kana wajib. Wajib urang nanya. Nanya kasaha? Pas'alu ahlan dzikri in kuntum la ta'lamun. Allah gitu aja. Wong si sora aing teu ngeunaheun. Kieu-kieu ge eueuh abdi teh juara kori tingkat RT tahun 2022. Kereta usum Covid pesertana aya 50 ngan 48 teu datang da kena Covid. Jadi abdi juara, Masya Allah pangaresa, aduh mending ngarepotkeun. Abdi ngaleut heula wios. Ieu teh naon namina? Woi, ngopi woi. Diam-diam bae. Ngopi. Bapak ngopi henteu? Abdi ge cerita, Bu. Cerita di mangga. Gain teu kamari abdi eueuh ngaos di daerah Pandeglang, Sobang, ujung kulon, Bu. Jam sakieu abdi eueuh tabu 11. Bade langsung kamari teh ka Sukabumi, pas daerah Serang. Terang Ibu Serang Banten. Bade masuk tol abdi kena razia jam sakieu. Abdi kena razia, Pak. Diberhentikeun ku polisi. Pit. Selamat malam, Pak. Malam. Surat-surat mana, Pak? Surat naon, Pak? Surat Yasin. Lain cenah SIM aya, STNK aya. Bapak di mana? Abdi ngaos di mana? Di daerah Sobang, Pandeglang. Bapak ini bade ka mana? Bade ka Sukabumi. Bener Bapak balik ngaji? Bener, ngaji naon? Eta muludan. Bener, kalau bener Bapak balik ngaji coba buka bagasi. Pas dibuka teh aya bakakak. Aya bolu. Aya kue komplit. Sim kuring bade langsung ke Bandung, bisi di daerah Cileunyi, bisa razia jam sakieu. Selamat malam, Pak. Malam. SIM-nya, Pak, ada. SNK ada. Bapak di mana? Wih, ngaos di mana? Di Dangdur. Dangdur mana? Eta Masjid Al Hidayah. Acara naon? Acara muludan. Muludanannya buludan peringatan Maulid Nabi. Bener Bapak balik ngaji? Bener. Namun bener Bapak balik ngaji, coba buka bagasi. Pas dibuka kosong. Aing kena razia, Pak.
mobil abdi nu hideung palih itu da kosong keneh ngaja dikosongkeun meh bababa bohong kita punya abdi mah tara kikituan da ka dieu teh bade milarian amal amplop sia eta sapok sang amplop abdi mah ka dieu teh bade milarian duluran lamun geus loba dulur bakal loba doa duit di wae poksang sama orang dia masuk tuturut mun ustad munding terus udah terus tepugu ya segala sesuatu tina cangkangna eta teu aya nilayan naon atuh nu ngajian bernilai teh tadi tiap kaiji kudu nyaho kudu nanya orang kasaha ka ahli dzikir cek tafsir ahli dzikir di dia ulama kiai ajengan tanya ka mantena beres orang nanya bakal timbul nyaho beres nyaho naik saeutik bakal timbul ngarti beres ngarti bakal timbul bisa beres bisa bakal timbul rasa beres rasa bakal timbul cinta tina ngarti karena tidak nyaho karena ngarti karena bisa karena ngarasa jeung cinta teh kudu berproses heula ibu ngarti eta teh karena ibu nyaho karena ngarti teh kudu ngaji heula ibu osok ngaji tara jadi kewajiban orang teh ngaji orang mah ngaji bae lah sok aneh-aneh ena loba nu aneh-aneh punten sim kuring lain ahli lain anti tetorekatan lain nya loba jelema dzikir jahar jepir hopi patarik-tarik di masjid tapi kenyataanna pikih jeung tauhidna teu dilakonan aya nu kitu aya sim kuring anti torekat lain pek bae zikir mangga tapi wayahna lamun urang nganut kana padzikiran wayahna kudu asa keula ngaji pikih jeung tauhidna bisi naon ari zikir mah yeuh bapak nu ngaranna zikir mah punten zikir mah ngasa ukur hiasan ibarat peci kos urang kieu ya ibarat sorban kos abdi kieu lamun tauhid sareng fikihna ibarat baju sareng sarungna kira-kira lamun ibu make nu kieu hungkul make sorban hungkul tapi teu make sarung teu make calana sim kuring datang ka dieu disebut jelema gelo jadi kudu saimbang kudu nurut anu wajib heula karak sunnah lah sok pipiluan teu pararuguh urang mah ngaji we di dieu aya kiai urang guru-guru urang di dieu nya insyaallah ngaji ka mana mah jalan ka Jogja ka dieu mah akang kapalih wetan ka mana mah jalan ka surga ka dieu mah alah ieu kapanga oh pangausan di dieu mah Pak Ustadnya sanes pengajian kapanga kunci na urangnya meh nyaho nyata ka pengajian datang ka ieu tempat rek ngaji niatan rek ngaji insya Allah bakal selamat dunia jeung akhirat ngumpul ka dieu tempat dina raraga ngaji rek ngagungkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu ibu cinta ka Nabi cinta ka Rasul cinta henteu wauh teu ka Nabi ku ngaji teh bakal datang cinta urang ka Nabi balik deui ka awal ku nyaho teh ayana nyaho timbul ayana dina pengajian dina pengajian bakal dibahas siapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saha Kanjeng Nabi teh nu ku urang diperingati ayeuna maulidanana Muhammadun basyarun alaihi kal basyari bal huwa yaqtatun wa nasukal hajari maula limda kunaon
naon aja make ngahalulang tunuh aja tunuh apa lapar teh umi titin ida sok sekali deui maulaya sholli itu nu tukang ulang-ulang wae abada alal bika ampun Gusti ari kana ngaji menihara rese teu cara kana dangdut ibu leuleus kunaon sok karugah heula sadayana gugah heula sadayana sok gugah sadayana anu di masjid gara rugah heula catacan ngalajeng itu dina motor bapak-bapak gugah sadayana teu gugah bisul sok gugah sadayana gugah ibu bapak gara rugah atos gugahna atos gugahna atos tos nangtung diuk deui lain atuh da kos nu cangkeup bari nyahunya di juru genah memang ari ngaji mah geunahna di masjid da di masjid bisa bahasa barisa sasarangan sare Allah ya Karim. Terus siapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu puting ieu ku urang diperingati maulidna Nabi Muhammad nya eta manusia luar biasa manusia tercinta baginda Rasul bahkan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sangat memuliakan kanjeng Nabi dina Al-Qur'an teu aya kalimat hiji pun Allah memanggil nama Nabi Muhammad ala ta'lamu annallaha lam yunadi rasulahu sallallahu alaihi wasallam mujarrada falamma arada an yunada alal habib Mustafa sallallahu alaihi wasallam kanyahokeun ku aranjeun kabeh ieu Allah mah teu pernah ngagero nama langsung nama Nabi Muhammad dina Al-Qur'an teu tapi Allah ngagero nama nu nabi nu sajen ya Adam, ya Isa, ya Musa, ya Ibrahim sadayana digerok ke Allah tapi saking mulyana memuliakeunana Allah ke kanjeng Nabi Muhammad henteu aya dina Al-Qur'an satu kalimat pun menyebutkan nama Nabi Muhammad secara langsung bahkan memanggil nama Nabi Muhammad kecuali kenabian wa ma Muhammadun illa rasul Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyiddau 'alal kuffar saking ngamulyakeun Allah ka kanjeng Nabi Muhammad Allah ternyata dalam Al-Qur'an satu ayat pun dengan kalimat memanggil langsung saking Allah ngamuliakeun kanjeng Nabi Muhammad bahkan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ieu Pak Bu Nabi Muhammad bisa menjadi sebelum lahirnya bisa menjadi alat penghampura dosa Nabi Adam kapungkur ketika Nabi Adam melakukan satu dosa memakan buah khudi teh dikeluarkan ku Allah eta Nabi Adam ke bumi sujud cek sapalih riwayat 100 tahun cek sapalih riwayat 300 tahun Nabi Adam sujud di bumi minta hampura ke Allah dengan kalimat Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin cek sapalih riwayat 100 tahun cek sapalih riwayat 300 tahun Nabi Adam sujud cangkel Nabi Adam ningali kaluhur aya kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah anak saya eta susuan lah ningali ka Allah ningali kaluhur eta malaikat Nabi Adam aya kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah cek Adam ya Allah eta teh saha nami nak kuat disandingkeun dengan namamu nami nak kuat dijejerkeun jeung nami anjeun nah eta teh malaikat muqarrabin cek Allah ka Nabi Adam hei Adam
eta sanes malaikat muqarrabin ieu teh Muhammad kekasih kami incu anjeun manusia nya Muhammad jenenganana Adam nyarios atawassalu ilaika bihadal asma faghfirli ya Allah kami tawasul ke anjeun dengan nama Nabi Muhammad ampuni dosa kami ya Allah. Oleh karena itu minta ampun atas nama Nabi Muhammad, tawasul ka Kanjeng Nabi Muhammad, akhirnya Nabi Adam di dosana dihampura ku Allah. Minta lamun urang mah bade tawasul teras tawasulnya, mun aya jelema nu anti tawasul ulah didenge, jelema anti sholawat tong didenge, jelema anti tahlilan tong didenge, jelema anti muludan tong didenge, jelema anti rajaban tong didenge, jelema anti ziarah tong didenge. Bener geus aya ka diacan, geus aya ka diacan. Mulyana Kanjeng Nabi Muhammad gumelar ke alam dunia naon tujuanana Bu ibu wauh sareng Kanjeng Nabi make sang nage kos kasturi bahkan Sayyidina Aisyah tiap uih Kanjeng Nabi tina perang tina ti mana-mana sok dilapan ku Siti Aisyah eta kesangna kelekna sok diciuman ku Siti Aisyah makana ibu lamun hayang koses oleh Siti Aisyah wayahna pami uih saloge lapan ku ibunya lapan kelekna isepannya kujamin ku sim kuring saminggu ibu kejar kadinya oh dasar laki ibu mada kesangna bau taneuh tai taneuh kesang ibu bauna Kanjeng Nabi Muhammad mamulya kemuliaan Nabi saat acan lahir naon atuh tujuan baginda Nabi dilugumelarkeun ke alam dunia tujuan Nabi turunkeun ke alam dunia naon cek sapali riwayat turun Kanjeng Nabi diantarana rek ngajawab 4 pertanyaan anu mana ieu 4 pertanyaan dipasihkeun ka malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail dawuh Allah dina Al-Qur'an wa id qulna lil malaikati inni jailun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun jeung inget gua anjeun hei nalika kami ngagero 4 malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail kadararieu anjeun saur malaikat anu 4 Gusti aya naon kami rek ngadama pamimpin di alam dunia saha Gusti jelema nah make jelema cek malaikat da jelema mah tukang maksiat tukang jinah tukang judi jeung sajabina mending kami mah tasbih wae ka anjeun tak pernah maksiat cek Allah inni a'lamu ma la ta'lamun kaula leuwih nyaho tibatan anjeun hei malaikat ayeuna coba sok malaikat Jibril berangkat ka bumi canak taneuh berangkat malaikat Jibril ka bumi nyanak taneuh pas bade dicanak eta taneuh ku malaikat Jibril bumi demo bumi protes cek bumi hei Jibril rek naon anjeun cek bumi cek Jibril kami diparentah ku Allah kanggo nyanak taneuh anjeun jang naon bejana rek ngajieun jelema hei Jibril bejakeun ku anjeun ka Allah cek bumi dina tonggong kami tesudi aya nu ngaranna jelema mah tukang maksiat jelema mah tukang zina jelema mah tukang judi jelema mah tukang ngarampok jelema mah tukang ngarusak alam dunia jelema tukang maihan bejakeun ku Allah hei Jibril dina tonggong kami tesudi aya nu ngaranna jelema demo bumi Pak abdi gawe carita deui nuju Siti Fatimah putrina Rasul ngantunkeun Pak bade dilebetkeun kana pakuburan digotong ku 4 pamegat nya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidina Ali sareng sahabat namina Abi Dzar Al-Ghifari pas bade digotong bade dilebetkeun ka jero kuburan sahabat Abi Dzar Al-Ghifari naros ka taneuh hei taneuh anjeun terang ieu teh saha
ieu teh ummul mukminin, ieu teh putrina Rasul, ieu teh ibuna Hasan jeung Husein, ieu teh istrina Sidina Ali, wayahna anjeun hai taneuh kudu hormat ka ieu jasad. Taneuh ngajawab Pak, cek taneuh, hei sahabat, tong boro anak nabi, tong boro anak rasul, tong boro anak presiden, tong boro anak jenderal, lamun ahli maksiat ku kami digencet. Sia Bu, hayang digencet, hayang digencet Bu, ku bapana digencet Pak. Komo urang teh anak lurah-lurah acan, anak nabi ge ari salah mah digencet. Teu hasil Allah menyanak taneuh, teu hasilnya ieu malaikat Jibril teu hasilnya nyanak taneuh, berangkat deui ka Allah. Ya Allah, teu hasil kami nyanak taneuh, marentahkeun Allah malaikat Mikail, marentahkeun Allah malaikat Israfil, teu hasil keneh bae nyanak taneuh, marentahkeun Allah malaikat Ijrail nembe ka canak eta taneuh. Kacanak eta taneuh ku malaikat Ijrail. Mungkin karena ini malaikat Ijrail ditugaskan oleh Allah sebagai pencabut nyawa. Beres dicanak eta taneuh dijieun ku Allah nu ngaranna jelema, dipanggil deui opat malaikat tadi, malaikat kadarieu kami rek naros ka anjeun, bejana anjeun pernah sombong tak pernah maksiat ka kami, tasbih bae. Coba cenah jawab opat pertanyaan ti kami. Naon Gusti? Kahiji masalah munjiat, kadua masalah muhlikat, katilu masalah kaparot, kaopat masalah darajat. Bahas entong, bahas entong Bu. Nepi ka subuh siap, nepi ka subuh siap, aing mah balik. Dan disiapkeun eta mah kitu. Mau dibuka deui moal di lemburan oge. Biasana abdi ngajingan saja, melewat saja urusana Nepi mana bieu Ibu? Nepi mana masalah munji naon ari munjiat? Ciri jelema nu salamet dunya jeung akhirat. Ibu bapak hayang salamet, hayang salamet, hayang henteu ce, hayang salamet henteu. Lamun urang hayang salamet sim kuring selalu ngomong, selalu nyarios, ulah ngerasa diri pang bener natibatan batur, ngerasa diri pang mulia natibatan batur, ngerasa diri pang gagah natibatan batur, ngerasa diri pang tampan natibatan batur, ngerasa diri pang geulis natibatan batur, ngerasa diri pang beunghar natibatan batur. Aya di dieu nu kitu aya. Ngerasa diri pang beunghar natibatan batur aya. Ngerasa diri pang gagah natibatan aya. Ulah ngerasa diri pang bener natibatan batur lamun urang hayang salamet dunya jeung akhirat. Bahkan kamari mah di lemur sim kuring aya nu ngaranna gas Pak, gerakan anti solawat, ngerasa diri pang bener natibatan batur teh rek naon cenah solawat ka Kanjeng Nabi. Nabi mah jelema biasa kos urang, Muhammad mana? Lamun bapak boga budak ngaran Muhammad, dititah melitarasi Jang Muhammad tuh kudu maca sholawat, bener? Atau pemain bola main di Persib, cek komentator, ya bola dioper kepada Beckham Putra dioper kepada Ciro dioper kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lain Muhammad eta, tapi Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidul Makhlukat, Sayyidul Sakolain, Sayyidul Jinni wal Basar. Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajib urang maca sholawat, bener? Ulah didenge jelema model-model kitu pangeus loba di Sukabumi mah komo tingkah dieu geus nepi apa acan, bejana direk naon cenah ngayakeun muludan bid'ah ti dituna geus loba. Bahkan aya di cenah rek naon ngaji ka Mang Pai, Imam Syafi'i disebut Mang Pai Pak, bener? Padahal mah teu bisa maca kitab konengna Imam Syafi'i disebut Mang Pai. Langsung saja ke ahli hadis Imam Bukhari. Imam Bukhari ahli hadis memang benar, tapi ahli hadis belum tentu ahli fikih. Lamun ahli fikih pasti ahli guruna Imam Bukhari teh saha? Langsung cenah kepada Quran dan hadis. Langsung rek naon cenah? Mendingan langsung wae. Imam Bukhari teh guruna saha, Pak?
Imam Bukhari yang meninggal tahun 256 Hijriah berguru kepada Imam Ahmad yang meninggal tahun 249 Hijriah. Imam Ahmad berguru kepada Imam Syafi'i yang meninggal tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i berguru kepada Imam Maliki yang meninggal tahun 179 Hijriah. Imam Maliki berguru kepada Abu Sina. Abu Sina berguru kepada A'raj. A'raj berguru kepada Abu Hurairah. Abu Hurairah langsung berguru kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi guruna Imam Bukhari teh Imam Syafi'i saya nurus tunjung. Tah itu teh ngaranna batuk. Abdi ngeliat lah Yos. Yos Bu. Aya deui jelema nu aneh-aneh pejana cenah Allah aya di luhur aras leungeunna badag sukuna badag keur merhatikeun urang tina kursina keur ucang-ucang ange geus aneh-aneh Pak di kota mah. Coba di dia orang dia ya Allah sim kuring naros ka ibu Allah aya di mana? Di mana? Sim kurek nek naros ibu Allah aya di mana? Nah hati mah hutang saya nyaho pinjol can kabayar ece. Sok Allah di mana? Di mana ece Allah aya di mana? Batur mah gaduh hujah ketika ditanya Allah aya di mana? Tuh di luhur langit keur naon? Keur ucang-ucang ange leungeunna badag sukuna badag keur merhatikeun urang dina kursina. Amun urang ditanya Allah aya di mana? Mana-mana mah loba atuh ceu. Yeuh bawaan baliknya ngaji yeuh nya. Bawaan balik bisi salaking ke nanyakeun ka eci tadi teh menang naon pangajian teh. Yeuh nya bari apaakeun sok bari tuturkeun. Allahu maujudun bila makan wa huwal an ala ma alaihikan. Allahu mawjudun bila makan wa huwal an ala ma alaihikan. Hayo. Ya. Kali deui. Allahu mawjudun bila makan wa huwal an ala ma alaihikan. Allahu mawjudun bila makan wa huwal an ala ma alaihikan. Hayo. Eta makan jeung ikan. Apalan teu? Teu apa ku abdi pasian 100.000. Sok sakali deui Allahu maujudun bila makan wa huwal an ala ma alaihikan. Allahu maujudun bila makan wa huwal an ala ma alaihikan. Hayo. Aya. Temen nu kieu coba Yamet kudasi Bang Yamet. Atuh nini mana kerasi cenah. Araraki moci Bang Ara. Nu mana ke peci apa kanu kitu mah ampun. Ya Allah ari kana ngaji menihara rese. Allah aya sampai kapanpun Allah akan tetap ada. Allah yang menciptakan atas dan bawah, Allah yang menciptakan kiri dan kanan, Allah yang menciptakan depan belakang. Allah akan tetap ada sampai kapanpun. Allah tidak butuh tempat. Namun Allah butuh tempat jeung waktu, berarti eta teh Allah teh makhluk lain khaliq. Ulah ngadenge jelema-jelema samodel kitu. Urang mah terus muludan, terus rajaban, terus Isra Mi'raj bener. Geus aneh-aneh Pak zaman ayeuna. Terus. Anu kedua, namun orang hayang salamat dunia jeung akhirat. Nu gaduh gadis ya. La yanfa'u jurba'u qurba salimah minha walakinha salamatun tujrob. Gara-gara pergaulan zaman ayeuna Pak, loba jelema nu bager jadi hancur, lain nu hancur jadi bener, nu aya ge nu bener jadi hancur akibat pergaulan. Anak-anak ibu komo ieu nomor hiji. Bapak, barangkali bapak parawan komo tahun ayeuna nya jelema-jelema ayeuna mun boga parawan teh ibarat nanggeuy kana endog. Survei membuktikan di Sukabumi wabil khusus Jabodetabek bahwa anak SMP, SMA tahun 2022 70% sudah tidak perawan lagi. Lain ngahulang si anak ece saya tak. Berarti 10 budak 7
budak geus teu parawan. Hei, anak muda, mana gadis? Aya gadis. Aing eungap pantesan eueuh gadisan. Ini kabeh baru dudukan. Masya Allah, eueuh gadis eueuh. Pokoknya ya bekal ke ibunya kanggo murang kali. Wayahna jaga pergaulan anak-anak ibu. Layan paujur ba'ukur basalimah minha walakinah salamatun tujrab. Loba ayeuna pemuda anu kurang ajar ngan akan menghancurkan anak-anak ibu hungkul. Bobogohan datang apel jam 7 masih keneh ngararobrol, jam 8 masih keneh ngararobrol, jam 8 masih keneh ngararobrol, jam 10 jempling ulah cicing ibu intip pasti kernyok-nyokkan tutut. Allah kadeknya jaga pergaulan ulah kabita ku martabaknya saloyang ibu budak dibawa ku macan, dibawa ku singa, dibawa ku jelema-jelema teu pararuguh. Nu hanya kalangke saha minantu ibu. Hanya ka pas malam pertama minantu ibu ngumpulkeun duit 50 juta 100 juta hayang ngawin anak ibu nu parawan teh bejana. Bejana cenah parawan padahal mah geus teu parawan. Ngaku-ngaku gadis padahal mah geus teu gadis. Pas malam pertama ceurik salakina pan nge. Ceurik. Pas malam pertama ceurik ece. Ceurik. Neng tega ka akang. Neng tega ka akang. Akang teh ieu ngawin neng teh 50 juta 100 juta ngumpulkeun menang ngojek. Menang ngojek, menang minjem ka ditu ka dieu neng tega ka akang. Nyauk ieu mah akang neng apa teu parawana mending kawin karana. 2,5 juta menang budak hiji. Neng tega. Aya randa aya. Aya randa aya. Randa ngora aya. Anak kolot aya. Kajeunnya randa ge yang penting mah ngeureueuh ngaji ngeunah ampun deka. Ceurik malam pertama mendapati anak ibu geus teu parawan deui. Minantu ibu teh ceurik nyanyi pas malam pertama. Malam pertama kudambakan kini berakhir dengan kekecewaan dan penuh penyesalan. Yang paling menyakitkan hatiku ini orang makan nangkanya, aku kena getahnya, aku kena apa getahnya? Cen ini ampun, urut biduannya ce baretonya. Ampun, ari kana dangdut teh nyaho. Ane ngaji mah tadi meni ngahulang. Kana dangdut, abdi ge resep kita ke budangdut mah nya. Ibu resep dangdut. Abi mah resep ke Pak dangdut ka Roma Irama. Pangresepna abdi dangdut ka Roma Irama. Karena Roma Irama itu bagi simkuring sangat cerdas, Bu. Cerdas kumaha nya? Beliau itu sangat cerdas, bisa menciptakan lagu hampir 650 lagu. Setiap kejadian apapun Roma Irama pasti nyiptakeun lagu. Roma Irama ningali mobil tenanjak jadi lagu rem tangan rintangan apa sianya karena dangdut apa Gusti terus jaga pergaulan anak-anak ibu, namun ibu hayang salamet dunia jeung akhirat komodo boga parawan mah. Ibu masantrenkeun murang kalihna henteu, masantrenkeun murang kalihna henteu, masantrenkeun murang kalihna henteu. Kunaon? Eueuh naon aja? Eueuh danana bohong. Sim kuring di lembur sim kuring nuju ngabangun pasantren gratis khusus dana nu teu gaduheun, khusus pasantren anu yatim piatu, khusus pasantren anu teu gaduh. Mun aya orang dia ya ngarasa teu gaduh, ngarasa diri teu gaduh, tapi yang masantrenkeun murang kalihna teu aya biaya dongkapan we ka Sukabumi ka ditu ka Bumi sim kuring. Sim kuring nuju ngabangun pasantren khusus nu yatim piatu, khusus doa Pak. Di SD, SMP, SMA, nepi ka kuliah disakolahkeun ku sim kuring. Dahar teu kudu mikiran dahar, nya asa dek ngaji wae jeung sakola. Jadi alasan deui biaya si Ece, saatan ngomong biaya. Ayo sia. Teu bisa kudu kumaha indung, kumaha bapa. Nu bakal nyelametkeun indung jeung bapa nyata anak urang nu soleh jeung soleha. Carana kumaha? Didik agama, didik pasantrenkeun kurang.
pasantren budak anu masantren ngalawan ku jadi embungna jarang langka diajarkan adab-adaban di sekolah di pesantren mah di sekolah ngan sajam saminggu pelajaran agama pelajaran morangan sajam mentak tong salah namun ibu dibentak disentak kudu jadi anak ibu osok disentak kudu jadi anak osok karasa nyeri ibu nyeri akibat teu nyaho didikan agama. Sayyidina Umar pernah kedatangan hiji tamu dongkap ka Sayyidina Umar mawa budak sapantaran budak SMP murang kalihna meureunna dongkap Sayyidina Umar dongkap hiji jelema ka Sayyidina Umar nyarios ka Sayyidina Umar punten Gusti Sayyidina Umar abdi teh yang geus capek dilawan wae kun jadi anak dibentak wae kun jadi anak geus capek nyeri doraka anak kami teh ngalawan wae ngalieu Sayyidina Umar nanya ke budak eta jang dia cek bapak anjeun ujang teh ngalawan wae kan jadi bapak bener abdi teh ngalawan wae kunaon atuh pan abdi teh nyeri hate Gusti ada nu sajian macan dibere ngaran teh budak teh nu alus ada ngaran abdi mah dibere ngaran teh ngaran jual naon ada jual teh laleur teu narima kami mah dibere ngaran jual laleur terus anu kadua babaturan kami mah ku bapana diajarkeun kena jeung Allah ngajarkeun Quran jeung hadis tapi konon bapak kami mah ieu cicing teu pernah ngajarkeun kami teu pernah mere nyaho kana jalan bener teu pernah masantrenkeun teu pernah ngajarkeun Quran jeung hadis ngalieu ke Sayyidina Umar tadina arek nyarekan si budak ngalieu ka bapana eta budak cek Sayyidina Umar geuning maneh nu doraka kana jadi anak indit anjeun tungtungna diusir ku Sayyidina Umar gara-gara teu masantrenkeun anak-anakna entak aya budak anu bapak anu bedegong ka anak nu mana nyaeta bapak jeung indung teu masantrenkeun anakna ciriring durhaka kana jadi anak sia tak masantrenkeun anak urang insyaallah barokah insya apa ustaz cek sampah barokah aing ya contoh ya abdi masantren teh leutik ke luar negeri ayeuna saminggu sakali abdi ke luar negeri wae Bu da boga travel umrohnya geus minang kemana-mana keliling Indonesia bahkan ke Hong Kong kamana ceramah geus nepi berkah naon berkah masantren mobil aya pamajikan aya imah aya jeung sajabina berkah naon masantren ayo sia santri anu keur dipaributkeun Pak keur dibutuhkeun ku umat ayeuna mah da loba ustad anu barutuhan ustad umat teh leres teh Bu butuh teh ka ustad butuh teh ka ustad butuh teh ka kiai butuh anu paeh doang sia ribut anu paeh mah bener tat ka ustad digerwan katua DKM peting-peting manehna malam Jumaah ada salaki ibu keur maot katrok peting-peting katrok balik malam Jumaah deui ngaganggu ustad keur geunah-geunah malam Jumaahan jeung pamajikanana tahajud aja tahajud lah kemana mana ya diketrokan ku ece bari leweh assalamualaikum ustad assalamualaikum aya naon ece waalaikumsalam ustad cenah punten ngaganggu pugu we keur geunah-geunah malam Jumaah ieu cenah kumaha ieu ngantunkeun saroge abdi innalillahi wa inna ilaihi rajiun ieu kumaha atuh ayeuna cenah pangmulasaraankeun pangibakan jeung sajabina nya pantep kewajiban kami ayeuna kumaha atuh nya ece wih heula abdi nyusul tukangan abdi gerek mani heula bisi ente keur dimandian eta mayitna hudang hayo sia ustad na can mani can adus tungtungna eta ustad jam 12 beuting mani mikiran saha mikiran umat Ustad Agus tah karunya tuh pegang anjeunna loba teh ngadaran kana Allah ustadnya sing bager ka ustad teh sedekah ka ustad teh kudu mendel ka ustad mah kudu sampinge kudu samping BHS mane ka ustad mah ya merek ka ustad samping urut nu maot puguh we ustad salat subuh teh ka jurigan mentak ayeuna mah ustad loba ustad jujur jurig sieum Allah ya Karim ka ustad jurig aing pundung cai balik ya Karim sing bager ka ustad teh sing nyaah ka kiai teh insya bakal barokah dari rezeki nu pang agengna sodakoh teh nyaeta sodakoh kana jadi guru ka kiai ka ajengan ka ustad ulah nepi ka ustad di lembur ieu nepi ka imahna kadenge tit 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 tokana beak euceul ustad sedih eta manehna keur ngaji kuat poekeun ulah nepi ka karunya ngebela nya abdi mah ka ustad di lembur-lembur teh lain model kieu da abdi mah geus montok geus genut abdi mah loba besekna oge ya ustad-ustad di lembur nu karunya mah
tak bere ku urang hargaan hayang pengajian hungkul pengajian malam tiap malam naon di dieu mingguanan malam naon di dieu ibu-ibu malam naon Pak malam Jumat wengi sami malam Jumaah geus ustad geus beres ngaji teh balik we teu di amplopan teh naon emang ngaji ka malaikat maneh malaikat onam teh di amplopannya ustad teh hayang balikeun udud pan ngeunah Pak ngudud beres ngajar ngaji teh ngeunah pamareti umat teh berkah ieu mah ustad titah tawadu ulah kana harta wae manehna mah diet ka ustad amit-amit teh terus tujuan baginda Rasul digumelarkan ke alam dunia diantara narek ngajawab 4 pertanyaan kahiji masalah munjiat kedua masalah muhlikat katilu masalah kafarot keempat masalah darajat hiji lamun urang hayang salamet dunia jeung akhirat tadi teh ulah ngarasa diri pang benerna tibatan batur anu kadua jaga pergaulan anak-anak urang nu katilu ya keur ibu-ibu khusus wayahna ulah sok cerewet kanu jadi salaki aya nu cerewet ka salaki di dieu aya nu cerewet ka salaki di dieu katingali ari cerewet mah salakina begang dari cerewedan wae batin tersiksa merana euceu eta nu siripang terikna buah euceu cerewet nu cerewet mah bu abdi gaduh tatangga teh kabeneran di imahna gaduh sumur sumurnya bu nya ibu kena sumur di dieu teh eta pamajikanna teh meni cerewet kawas kaleng rombeng Pak cerewet di cerewedan wae meureunna ngarasa pusing eta salakina kuat begang ngabatin di cerewedan ku pamajikan datang subuh manehna keur nyeuh pamajikanana digejuburkeun ka sumur ku salakina kabeneran sakieu daet salakina eta sumurna daet sakieu eta sumurna teh datang duhur genah kana ceuli datang asar genah kana ceuli datang maghrib genah kana ceuli eueuh kareng rombeng datang isya genah kana ceuli eueuh anu ngaringrangkeun kana ceuli teh pas arek sore jam 10 ngarasa ti iseun cenah kitu-kitu ge pamajikan aing diteang deui ka sumur teh ku salakina neng hampura akang neng tadi kalepasan aing sama naik cenah kana kereketna apa kereketnya buleud naninya hanamina di dia kerekna nya ditarik ku salakina teh kereket pas nu naik teh lain pamajikanana rambutnya panjang wajahnya seram ya bajuna bodas ditanya ku salakina ari maneh saha da pamajikan aing mah geulis ka bina-bina endah ka bina-bina bentang desa adi naon atuh make saha ieu wau ceuk manehna nu naik saya penunggu ini sumur sudah 100 tahun saya menunggu sumur ini kunaon atuh make naik ceuk salakina aing naik ieu geus teu betah dihandap ti isuk dicerewedan we ku majikan sia sia nu cerewet mah juri ge naik Masya Allah Gusti ulah sok cerewet saya kan jadi salaki mah batinna tersiksa merana iyanya apa kuatannya bisi terbalik di cerewedan wae mah saminggu terbalik sedih ibu tak salaki mah lamun terbalik teh saminggu kudu inna atau ina innalillahi isyam teangan salaki leungit teh saminggu teh lain innalillahi beresnya tadi pergi mana bieu nu pode aing terus hayang bahagia ibu hayang ulah sok dicerewedan salaki karunya semangetan ku urang salaki teh sim kurang rek naros deui ka ibu mending salaki ibu beunghar tapi galak apa miskin tapi bager jawab neng hei mending salaki ibu galak tapi beunghar apa bager tapi miskin eta meuni kuku sing benar ya jawab pilihan hanya 2 ini tidak ada yang lain mending ibu salakina beunghar tapi galak apa miskin tapi bager ampun meuni keukeuh Pak Ustad dasar awewe geus eta teh eta we
Gusti, tapi lamun mending mah mending salaki ibu biskin tapi bager. Beunghar mada kasiksa, disentakan wae kasiksa bener. Batin kasiksa merana lamun salaki galak bener teh? Bener teh? Kasiksa batin merana. Disentakan wae kudu jadi salaki batin. Rumah tangga jeung maneh, kemajuan. Cek salakina teh, neng, naik maju macana tuh naik gerobak. Ini sia maneh kadang deur. Akang ngusir, aing ngusir. Ieu kumaha budak, bawa. Motor, bawa. Ieu mobil, bawa. Ieu TV, bawa. Ngan aing ngilu. Atuh tah mangenong. Nu kitu aya. Nu galak aya. Batin tersiksa, Pak. Walaupun ibu ye disenangkan ku salaki, tiung joya, mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Toyota, minumna Aqua, gelasnya Pisensa, tapi ngadenge beja ti tetangga ye, salaki kagoda kubrak SMA, aya di dinu kitu aya, batin kasiksa merana. Bapak ka pasar, bapak ka sawah, bapak ka pabrik, ibu di imah, nu salakina galak mabatina kasiksa merana. Peak awak teh ngabegangan, da disentakan bae. Dahar teu mirasa, dibawa ka rumah sakit, diperiksa teu nanaon. Dibawa ke klinik, diperiksa teu nanaon. Dibawa ke dirongsen ke rumah sakit gede, ada kasiksa batin teh teu nanaon, di rongsen dicokot hasil rongsenanana, ternyata gambar salaki keur molotot. Allah ya Karim, dinakeun ku sim kuring sing bararaga rumah tanggana. Ya bapak-bapak ye ulah sok neuneun duit tina kopeah. Aya sok neuneun duit na kopeah aya. Tingali nya penta jang muludan eueuh. Di penta jang jajan budak eueuh. Ari jang nguseup aya sia. Aya nusuk nguseup aya. Disempiekeun duitna teh dina peci ini nya. Kacingalin sok nguseup manda leungeun lagi hideung ce. Tadi nyium tangan ke sim kuring, bau eupan tadi. Allah ya Karim, teu naon nguseup gae, mangga pek wenang, barang mubah pek bae sok nguseup bapak sok. Pek bae teu ngararang agama, anu gelo mah meuli uyeuh lauk 2 kilo, 3 kilo diasupkeun kana ulah, dipancing sararea eta nu gelo sebutna. Mending bawa balik bener teh Pak? Belum, meuli 2 kilo ngadakuan kieu eta menang meuli manehna 3 kilo tadi. Buah edan juga jelema teh. Masya Allah. Terus ya terus. Terus ya terus. Masa jam leuwih ya. Setengah 12 ya, terus ya terus. Nah, saya acan ngalajeng urang selawat deui nya, selawat asgi deui. Allahumma sholli wa asgi li zalimin wa akhrijna min bainihim wa ala alihi. Sekali deui, Allahumma sholli ala wa asgi li zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi. Hayang urang salamet, hayang urang bagya dunia jeung akhirat. Anu salajengna nyaeta kuncina senangkeun bagyakeun indung urang jeung bapa urang. Hayang beunghar lain ka Kanjeng Dimas, hayang meuli mobil lain ngupload foto. Ini keur rame ya di media sosial, ngupload foto si A bakal menang mobil. Boa-boa ieu, mas aneh-aneh bae zaman ayeuna. Hayang mobil mah gawe usaha sia nu tunjung.
Tapi kusim kuring rek bejaan ibu hayang mobil, hayang imah, hayang sukses usaha gampang. Kuncina kahiji indung jeung bapa urang senangkeun. Indung jeung bapa urang ulah nepi ka inget kumaha dahar isukan, inget kumaha mayar listrik isukan, inget kumaha isukan rek kumaha ulah nepi ka. Indung maraban bareto anak-anakna 10 bisa tapi kunaon teu mampu maraban indung jeung bapa ngan saukur hiji ku anak 10 sia. Benar teu? Indung jeung bapa hayang beunghar mah di dieu usaha teu maju, indung jeung bapa datangan ku urang pentah hampurana. Pentah ku urang. Imah kumaha indung jeung bapa diriweuhkeun wae, datang ka lembur, datang ka imah kolot, sawahna dijual, taneuhna dijual. Anu kitu aya. Sok ngajualan banda kolot aya. Moal bahagia serup nepi ka iraha wae ge. Tah keureut celi ucing. Moal bahagia Pak. Bongsi panggedeena sageunahna wae. Ngajualan banda kolot, ngajualan waris kolot. Masya Allah, naudzubillah summa naudzubillah min balik. Tingalikeun ku bapa ku ibu lamun aya jelema sok ngajualan banda indung jeung bapa, harta indung jeung bapa, tingali hirupna anu beunghar henteu, anu sukses henteu. Moal aya bawa ka dieu mun aya. Aing galak maklum lapar ya. Moal aya banda kolot ku urang tambahan lamun aya da can maot teh ya. Ieu mah kumaha atuh? Can maot can naon geus diterangan SPPT na eta taneuh. Aya di anu kitu aya. Udah maneh aing nyaho sia. Tak hirupna balangsak weh si inang-inang. Mah tanggana teu bener we si inang-inang. Eta lu bati ngadaran banda kolot eta. Teu ridhoan kolot mah dinten teh nya ikhlas jang, hati mah nyeri. Suprih cokot doana indung jeung bapa pentah hampura ku urang. Hayang beunghar pentah hampura indung jeung bapa. Hayang beunghar, hayang sukses usaha senangkeun indung jeung bapa. Oh anu sejen. Indung mah tungguna rahayu bapa matang kana darajat. Cemimin. Aya mimin aya deui wae. Indung mah tungguna rahayu bapa matang kana darajat. Cemimin indung mah tungguna rahayu bapa matang kana darajat. Namun munjung ulah ka gunung, mujabrata ulah ka sagara. Namun munjung kudu ka indung, mujabrata kudu ka bapa. Sebab indung anu ngandung, sebab bapa anu ngayuga. Sebab indung anu malendung, bapa anu ngom. Batuk pabadinya mah. Jadi kuncina amun urang hayang salamet dunia jeung akhirat, indung jeung bapa bagiakeun. Lain masang-masang foto teu pararuguh di media sosial urang hayang kabeli mobil lain. Lain urang ka gunung kambah naon? Kos abdi teh bareto aya Kanjeng Dimas teh lain. Lain. Gus Samsudin teh lain. Hayang bahagia, hayang senang, hayang usaha maju, indung jeung bapa urang sakit. Bawa bekal baliknya, wih ti dieu engke ibu mentah hampura kanu jadi indung jeung bapa. Supri cokot nya tuurna cokot ku urang. Ceurik urang dina lahun indung bapa urang. Ba hampura ma hampura neng hampura ujangnya bareto sok nyeri wae umi sok teh nyeri wae hampura kamari teu bebeja nyokot beas teu bebeja. Ampuranya kamari eta cen nyokot duit tina laci cen teu bebeja ampura ujangnya indungna ge ceurik jang teu naon ku umi di hampura tapi geus kunaon kana umi ceurik eta cenah katincak suku. Waduh ya Allah, mentah hampura indung jeung bapa insya Allah kaasup jelema-jelema selamat dunia jeung akhirat insya Allah. Tujuan Kanjeng Nabi Muhammad SAW digumelarkeun ka alam dunia diantara narek ngajawab 4 pertanyaan. Kahiji masalah munjiat, kedua masalah muhlikat, katilu masalah kafarot, kaopat masalah darajat. Ciri jelema selamat di akhirat
nyata jelema nu teu ngarasa diri pang bener na tibatan batur, ngarasa diri pang soleh na tibatan batur. Nu kadua nyata nu ngajaga anak-anak na tina seuneun neraka, nu masantrenkeun anak-anakna. Nu katilu nyata suami istri yang harmonis dalam rumah tangganya. Nu kaopat nyata ciri-ciri jelema salamet dunia akhirat nyata jelema anu ngahargaan, anu nyaah, nu cinta, nu kadeudeuh anu jadi indung jeung bapa anak insya Allah. Sakitu nu kabeh atuh sim kuring hud masupa wa ada makadar wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang ngadoa heula nya sadayana nya. Ibu-ibu tong waka arwih nya cek abdi ge naon tong dibesekan ti heula sok balik ti heula adi besekan teh. Kayak pandeurisna ngadagoan nepi ka subuh. Sok sadayana nya urang istighfar heula, urang munajat ke Allah, urang muhasabah nya sakedap mumpung sim kuring tiasa silaturahim ka dieu nya sadayana ibu bapak tungkulkeun mastakana heula, tungkulkeun mastakana heula sadayana nya, pejamkan matanya nya sadayana sok urang sasarengan Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khotoya, Astaghfirullah Rabbal baraya, minal khotoya, astaghfirullah. Emutan dosa-dosa nu pernah kalakonan, dosa urang kanu jadi indung jeung bapa urang. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah. Ya Allah ya Rabbana, dina wengian ieu abdi kumpul sadaya di ieu tempat ya lain taya sajen nyata rek nyupri kariduan ti anjeun ya Allah. Abdi kumpul di ieu tempat nyata ya lain taya sajen rek nyupri syafaat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Baroya astaghfirullah khotoya, astaghfirullah. Rumasa sim kuring jamit seueur ku dosa ya Allah, rumasa diri lumukut ku dosa ya Allah, rumasa diri loba dosa kanu jadi indung jeung bapa, dosa kanu jadi indung jeung bapa, dosa kanu jadi salaki, dosa kanu jadi pamajikan, dosa kanu jadi anak, loba ninggalkeun kana salat, loba ninggalkeun kana puasa, loba ninggalkeun kana kewajiban ya Allah. Masa ya Allah, salat loba kaliwa, ngalawan wae kanu jadi salaki, nyentakan wae kanu jadi pamajikan, nyentakan wae kanu jadi indung jeung bapa. Loba dosa, loba ngadaharan duit indung, harta indung jeung bapa, can ngarasa nyenangkeun jadi indung jeung bapa, can ngarasa kasenangkeun indung jeung bapa. Rumaos ya Allah. Baroya astaghfirullah minal khotoya, astaghfirullah. Ya Allah ya Rabbana, makin poe tambah umur makin susah ya hirup, makin rempo ya hirup. Rizki ku anjeun geus dikurangan, teu bisa asup naon wae geus teu bisa. Harta disupri da moal nulungan, harta nu diteang teu putang peuting teu bakal nulungan.
pamajikan gelis moal nulungan, salaki nu gagah moal nulungan, moal iwati amal, amal soleh urang. Rumah makin poe, diri makin lemah. Dulu urang mangga mararaot. Dulu urang mangga mararaot. Babaturan geus mararaot. Teu ngora teu kolot ayeuna mah Gusti. Gusti abdi ngarasa ngabayangkeun kami digotong ku tetangga, digotong ku dulur, dibawa ke pemakaman, diasupkeun ka jero kubur. Allah nu maturan, Allah harta teu maturan, sagala kabeh kitu maturan. Iwati amal inal khotoya astagfirullah. Jabatan tenulungan nalika eta teu gagah petang-tang peteng-teng rumasa diri moal nulungan hina iwal amanu bakal maturan urang, iwal amanu dibawa, iwal anak-anak soleh nu ngadoakeun Gusti. Ampura abdi, ampura dosa kedua orang tua kami, hampura dosa salaki jeung pamajikan abdi, hampura dosa anak-anak kami, hampura ya Allah. Iwati ampunan ti Allah, iwati syafaat ti Kanjeng Nabi. Insya Allah kami hayang jadi selamat jelma-jelma selamat dunia jeung akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khotoya ya Rabbi bil Mustafa balik maqasi wangfir. Bayangkan dosa-dosa orang mamadha ya wasi'al karami wangfir. Bayangkan sepuh orang aya-aya kene nu teu araya nu aya, bayangkan pamenteun marantenanana. Ya Rabbi bil Mustafa. Bayangkan pamenteun sepuh orang, bayangkan pamenteun ibu orang, rama orang nu tos teu aya mugia dihampura dosana, nu aya keneh penta doana ku urang, penta doana ku urang. Umasa usaha geus teu maju ayeuna teh hese, rumasa ieu dagang ti iseun, rumasa hirup teh teu barokah, kurang jeung kurang bae. Kurang jeung kurang wae rumah tangga pasia wae jeung pamajikan jeung salaki tara balik bae. Ya Allah, pamajikan sarua joledar bae. Ampura Gusti rumah saya hirup teu barokah teu indung jeung bapa. Pernah kasentak ku kami, pernah kanyanyeri ku kami, pernah karebutkeun warisna ku kami. Hampura ya Allah, hampura. Sok dina hate emutan teregedkeun dina hate minta hampura kanu jadi indung jeung bapa. Mun teu teu aya sepuhna sok bayangkeun wajahna, bayangkeun raraina ku urang, tetep ku urang, minta hampura ku urang. Bayangkeun pamanteu indung jeung bapa urang. Hampura dosa, hampura ma, hampura bapa.
Hampura Bapak, hirup teh susah ya teh gara-gara bareto loba dosa ka umi ka Bapak. Ya Allah, hampura umi, hampura Bapak, hampura ya Allah. Hampura ya Allah. Allahumma Rabbana gfir lana dzunubana Rabbana mudah-mudahan indung urang nutus teu aya bapa urang nutus teu aya ku Allah ditampi iman Islamna anu aya yeuh kesempatan keur urang mumpung aya keneh tos teu aya mah hanyaka penta doana senangkeun ku urang emutkeun cariosan sim kuring dibagiakeun indung jeung bapa urang mualami usaha urang bakal maju rumah tangga urang bakal awet jabatan urang bakal naik hirup urang bakal tenang senang bahagia dunia jeung akhirat bakal barokah ka hareupna harta pun insyaallah bakal aya bakal katingali moal beak teu pararuguh insya Allah nya sakitun kafiatu desim kuring hud maswafa wada makadar wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.